Raya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Gugu karena carita Nana Rinjani, harita gancang ganti baju make piyama. Geus kitu mah guledag we ngagoler dina luhur tidur. Rinjani geus salin make baju tidur anu warna bodas, lantaran capek meureunan Bintang mah langsung ngaguar we sare. Sedengkeun harita di luareun kamar, Mang Oces anu ngadengekeun jadi ngarenjang kaget, ngadenge sora anu ngagebruk di jero kamar. Gebrug renyag. Nah, sora naon cenah eta nu gebrug teh nya? Sidik jelas di jero kamar. Aduh, masih kene kadenge sora ngobrolna Bintang jeung si Janis. Tapi ayeuna mah geus teu kadenge deui sigana mah. Bintang geus sare meureunan. Nya geus sare sigana mah. Gebrug. Kadenge sora anu ngegebruk di jero kamar Rinjanis. Rinjanis anu aya di jero kamar, harita ngajanteng nangtung bari ningali kalebah jendela kamar anu dibukakeun. Bener ceuk caritaan anjeun Rung Gayong. Pemuda anu ngaran Ihsan Rapi teh memang hebat. Sabab mehna geus diuji 3 kali ku Rinjanis. Sanajan lain langsung ka manehna tapi kasih wiwit anu datang barang jeung manehna. Tapi Ihsan Rapi bisa ngimbangan karena kekuatan Rinjanis. Kenyataan anu memang kudu jadi bahan perhatian ku Rinjanis. Sakumaha anu geus dicaritakeun ku kaula. Ihsan memang lain pamuda biasa Rinjanis. Anu matak Rinjanis kudu bener-bener bisa ngigelanana. Dina harti ulah gagabah dina ngalakukeun tindakan ka eta pemuda anu ngaran Ihsan. Bahaya Rinjanis. Lamun Rinjanis kurang waspada dina mangsa ngagunakeun kekuatan ka eta si Ihsan. Si Rinjanis teu bodoh. Rinjanis geus boga cara pikeun maruhkeun sakaligus ngungkulan anu ngaran Ihsan. Jadi Rung Gayong, henteu kudu salempang. Kabehanana geus aya dina pamikiran Rinjanis. Geus dirancang ku Rinjanis Rung Gayong. Sakumaha hebatna ilmuna anu ngaran Ihsan Rapi, moal make kudu sentara pikeun si Rinjanis mah. Namun kitu mah Rinjanis, kaula percaya karena kemampuan Rinjanis. Dina peuting ieu laksanakeun ku Rinjanis. Naon anu dipikeh hayang dina mangsana eta anu ngaran Bintang geus ngagoler sare. Hudangkeun. Hudangkeun Rinjanis. Manehna sina ngarasakeun kumaha endahna. Kumaha bagjana mangsa malam pertama jeung Rinjanis. Kaula
aina mulang Rinjanis. Gebrug. Dua kali ngagebrug di jero kamar. Saterusna harita Sorarung Gayong geus henteu kadenge deui. Mang Oces ngahuleng bari ngomong sorangan. Alah. Nah, Sarung Gayong teh nya. Si Janis ngobrol jeung si Rung Gayong. Tapi sorana Rung Gayong mah henteu kadenge deui. Ari sorana sering Janis mah bisa kadenge ku aing. Ah, nya anjeun mah. Aing jadi bingung sorangan. Tata. Sora sering Janis ngaudangkeun bintang. Mang Oces ngadedempes deui ngadedengekeun di luaran kamar. Bin. Bintang. Ayo bangun, Bin. Udah waktunya bangun, Bin. Jangan kepulesan tidurnya atuh, Bin. Gimana sih? Janis, iya ada apa, Jan? ada apa kumaha di bintang? Ini kan malam pertama, bintang. Ah, lo gimana sih? Ayo buktikan dong kehebatan bintang. Ayo bangun, sayang. Jangan malas gitu dong. Ini kan malam pertama. Bintang ngonyal hudang lalaunan. Sedengkeun Rinjanis tetepna bagi tambah antep ka bintang. Gimana, Bin? Sukakah dengan suasana malam hari ini? Jawab dong, sayang. Bintang sangat suka, Jan. Terus gimana nih? Bintang, gimana sih? Malam ini milik kita berdua, Bintang. Sekarang Janis yang akan buktikan betapa hangatnya cinta Janis sama Bintang. Hei, sayang. Maka dari itu Bintang juga harus buktikan diri, ya. Oke, you understand? Bintang? Iya, Bintang ngerti, Jan. Jadinya malam ini adalah malam kita berdua, kan? Iya, dong. Tidak ada yang ganggu kita, kan? Ya, enggak. Siapa yang ganggu kita? Janis betul-betul cantik. Cantik jelita malam ini. Lebih cantik dari biasanya, Janis. Gombal, wah, Bintang. Makanya malam ini, malam yang indah, harus bisa dimanfaatkan, Bintang. Jangan kecewakan Janis. Oke? Sekarang Janis sudah menjadi milik Bintang sepenuhnya. Dan malam ini akan menjadi saksi bagaimana Rinjanis meraih kebahagiaan. Ayo peluk aku. Dekap aku. Cepat peluk Janis, say. Iya. Iya, Jan. Iya. Mang Oces anu aya di luareun kamar kerung lantaran geus henteu ngadenge di aya sora sasaha. Tapi ngadadak Mang Oces ngarenjak waktu ngadenge sora bintang anu agaro tarik nakaran bangun anu nahan ka nyeri. Oh, ampun, sakit. Kenapa begini, Janis? Ampun, sakit. Janis, sakit. Jangan digituin. Sakit, Jan. Bintang, kayak bukan laki-laki aja lu, ah. Gitu aja pakai teriak sakit segala. Sakit, Jan. Mang Oces ngahuleng kagetin ngadenge suara bintang anu ngagorot tarik nahan kanyeri. Ikumahakeun bintangku si Janisnya.
nepikeun kangge gerot tarik nahan ka nyeri kawas kitu. Aduh. Cing eta si Janis bakal kaseuri bangun anu suka geuningan. Hanya akal aing teu bisa ninggali ka jero kamar. Sanu adegungkeun sirah deui, parupa pisan koplok teh. Ingin wadugukan sirah gelo tawalak teh sabi anu ngadugukan sirah aingnya nasidik jelas usaha-saha. Wah iya barada si Jani si manita ini ka aing segala maya. Aduh rupa-rupa pisan ya maya gus didugukan diwai sirah aing gelo anjir teh jelas juri iya mah barada si Jani si maya. Aing kudu ini teh mah yeuh. Mang Otis terus jadi sieun oge dua kali aya nu ngadegungkeun kana sirahna bari teu katingali aya sasaha. Guragiru harita init mulu ka tukang rek ka kamarna. Sanggeusna aya di jero kamar Mang Otis harita bari ngagoleh dina luhur tempat tidur. Dibantal kudua leungeuna harita galeco komong sorangan dina jero hatena. Tadi si Janis ngomong nate cenah. Sanajan anu ngaran Isan sakumaha hebatna boga ilmu, moal make kudu santar pikeun si Janis. Malah si Janis ge ngomong geus dirancang dina pikiranana cara pikeun ngukuran anu ngaran Isan rapi. Jadi mun kitu mah si Janis teh geus boga rencana yan. Geus boga rencana ka Isan rapi ya. Anu kating naon rencanana ta si Janis teh? Kajadian dina peuting ieu isukan ku dibejakeun ku aing kacep Isan. Isuk keneh aing kudu geus init ieu mah ya. Jeung tibatan pusing aya di dieu mah, mending keneh ka Pangandaran we jeung cep Isan rapi. Mencari pengalaman dunia supranatural. Sarewe ayeuna mah tunduh deh. Ngan eta tadi si Bintang nepikeun ngagero tarik nahan ka nyeri dikumahkeun ku si Janisnya. Tapi nah dipikiran teuing bari oge bodoh teuing. Mang Oce sanajan hate mah masih keneh ngarasa panasaran ku kaayaan Bintang. Tapi akhirna mah henteu burung reureum terus sare. Dina poe isukna isuk-isuk kene Mang Oces geus init ka Bandung. Ukur bisa pamitan ka Ibu Etih anu kabeneran kaluar ti jero kamarna. Da puguh dibari bekal ku Isan rapi, harita Mang Oces datang ka pangkalan ojeg. Tetela, Tatang masih kene can aya ngojeg geus mesa saminggu ka Jakarta cenah. Mang Oces jadi nyarter ojek anu sejen. Henteu kacatur di jalana harita Mang Oces tepi ka Cibol Rangkopo. Kana tanganana dibagiakeun ku Ayah Agus jeung Mamah Ani katut Isan rapi. Ngariung opatan di ruang tamu. Harita Mamah Ani anu leuwih tieu lah muka obrolan. Kantun capena nya mangnya. Tadi wengi dina acara resepsi abdi merhatikeun Mang Oces asa joget dugikeun ka sababaraha kali. Aduh, make aya joget jeung mun sagala rupa Mang Oces. Mesa tiap lagu Mang mah dijogedan. Bat bangun anu henteu cape sigana teh Mang Oces mah. Muhunya kitu teh we, Nen ah. Da kumaha Mang mah. Begitu kuatnya darah seni yang mengalir kitu, Neng. Janten upami aya acara hiburan naon wae. Aku mang mah henteu boleh dijogedan we gitu reng. Upami aya degung ge mang mah ngagiyet teh nenda kumaha resep atuhnya. Tos kantenan ari jaipongan mah atuh napi bajidoran. Dugikeun ka ngelel mang mah eta nen. Kedupi aden tadi wengi sanes kaul atuh aden teh kalah ka. Dah Mang Oces ge apal turunan Cianjur kampung Marilit mah terutama keluarga besar aden pada sebala seni mohon. Da kapungkur mah eboh teh si Den sanes. Mang Oces ngareret ka Ayah Agus anu direret sirilitik bari ngawalon. Nuju kirang purun tadi wengi mah Mang
Mengeta we betah sakirang Pak Yusman. Acara nu kedahna para tamu undangan mengucapkan selamat ka kedua mempelai sareng kasepuhna. Bet kalakah dirobih geuningan mang. Ku acara kaul kedua mempelai. Adi bet asa lemean menakan acara nu sapertos kitu mah. Namun punten ya sanes abdi bade ngamasalahkeun eta hal. Mung ieu mah numutkeun pandangan abdi kitu mang. Asa kirang pasnya bangnya. Justru itu, Den. Emang geus kecewa berat atuh wengi teh. Waktos ku emang ditaroskeun ka koordinator acara sareng ka MC. Walranana memang sami. Eta perobihan acara teh memang dadakan gitu, Den. Oge kapalainna Rinjanis. Demawi. Mahiwa we Rinjanis mah, Den. Mohon dari Rinjanis anu ngarobih mah bade saha anu tiasa ngabantah. Lalasan teh teu pisan. Duh kata lalasan eta mah abdi kirang paos mang. Anu jelas naon anu disaurkeun ku Ayah Agus tangtos pada undangan anu sanes ge bakal kaungan pandangan anu sami sih mang. Lamun memang tos teu aneh ketang lah upami aya kajantanan anu teu lajim acan bisa kumaha ilaharna. Tangtos bakal jantan kontroversi jamang. Hehehe semangat anas kitu teu pisan alah. Hah, nyari mang mah tos teu jantan emutan cep. Anu puguh mah emang kedah tiasa ngiring ka Pangandaran ngarencangan cep isan. Eta we anu penting kanggo mang mah, Nen. Manis semangat kitu mang Otis mah geuningan. Pangandaran teh atuh mang daerah wisata. Sanes mung saukur turis domestik. Nu ti mancanagara ge aya anu ka Pangandaran mah, mang. Ya, didegeh itu sabara kali sareng si Ayah, sareng para padamal di Canaka Pangandaran. Ya, tengah-tengah refreshing we emang bete gampang boring. Mohon ya tengah-tengah piknik we nyamangnya. Sareng piknik nen ah bade menembus alam gaib mang mah. Melobi kekuatan gaib anu aya di lokasi lahan anu bade di nama hotel ku Engko Kim Hok teh gitu nen. Janten nami handeuy we ieu mah yeuh pangalaman kanggo emang di bidang dunia supranatural. Kata napi kagaiban gitu Nen. Kamari di Karawang mah apan kitu tah pangalaman teh. Engke di Pangandaran mah duka kumaha yeuh. Da benten tempat tos oge benten deui situasi sareng kondisina. Leres teu pisan. Leres mah. Tangtos moal sami margi henteu benten ti kaayaan di alam dunya we mang. Di satiap daerah ge apan aya ciri sabumi cara sadesa. Namung sok sanos di mana-mana ge ya urang mah kedah tetap sadar diri we, sadar posisinya mang. Tiasa adaptasi mun menyesuaikan diri sareng kaayaan lingkungan satempat kitu. Semua naras gitu cep naras. Numawi emang begitu kuatnya keinginan ngiring ka cepisan rapi gitu. Margi anu janten undang udagan mah upami cek basa kasana mah hoyong ngabuktoskeun hari jurik Pangandaran kumaha kaayaanana gitu. Punten sanes sompral mang mah sanes ya. Atana pinangtang ka jurik sanes. Namung eta anu aya dina hate kecil mang mah kitu Den. Ceuk Mang Otis bari ngareta Ayah Agus anu direret nitip ka Mang Otis terus kedah di lisan. Munda henteu asa saena bae di mana-mana oge. Awana mina sompra sareng suaban mah tos kantenan ka sasami anu aya di alam nyata. Dala sanaos kana aya di alam gaib ge nya kedah sami we urang mah mang. Da ayana alam gaib sareng pangeusina teh memang haja diciptakeun kanggo nguji kaimanan manusia anu aya di alam nyata mang. Namung ari jalmi anu tos lampahna kasetanan mah ya tos henteu diuji deui da tos janten ngajang ngelek setan oge. Manjing dina jirim sareng jiwana si mang. Eta Den. Leres kitu Den. Tos barungkeulkeun ayeuna mah jantan setan teh. Sagarupi dirempak ari hayang disebut manusia, ari laku lampah badis iblis. Mun jaman ayeuna jaman edan gitu Den. Sareng anu tos kitu mah henteu aya kaera we geuning nya Den nya.
geus idik ngagasab duit rakyat ge. Eda teu ngarasa dosa sigana teh. Kalaka suka seuri we. Paingan emang susah jeung susah we ieu hirup teh. Sesah milarian artos den. Da di barangsat ku anu kitu geuningan. Mohon ku oknum kitu den nya. Nu mawe ieu aneh nama ieu seueur oknum pejabat anu janten penjahat nyata koruptor. Anu janten predator nya den nya. Eta mah geus mendugikeun ka emosi kitu mah. Keun we cing sabar mang, da dina akhirna mah wong beci ketilik wong salah bakal katara mang. Anu mawi abdi sareng pun lanceuk mah ya mending keneh usaha mandiri we ah, raos sareng barokah we rezeki anu halal mah. Tuh, hayang bilang koki mohok geuningan ka dieu mang. Bener we mobil koki mohok aya datang asup ka jero pakarangan. Koki mohok kaluar ti jero mobil terus muruk ka imah. Kana tangan Koki mohok dibagiakeun ku anu aya di ruang tamu. Sanggeusna duduk dina kursi, Koki mohok nyarita ditujukeun ka Ayah Agus. Hayya. Ketemu lagi sama oe Ayah Agus ya. Mama Ali ya. Seperti yang sudah oe katakan, hal ini oe mau aja Isan Rapi ke pengendalan ha. Mohon dorong doanya saja supaya maksud tujuan oe bisa berjalan dengan lancar. Iya, oe terus terang sudah sampai, oe sudah sampai, sudah keluar banyak duit kesana kemari oe teh. Tapi belum berhasil juga. Iya, jadi oe mau izin sama Ayah Agus sama Ibu Hani ya. Ini Cep Isan mau oe ajak ke Pangandaran. Ya, saya mendukung Kangko. Ya, ngadukung ku doa we kok. Mudah-mudahan saja apa yang ku harapkan bisa menjadi kenyataan kok. Anak saya Isan Rapi kan hanya perantara sih kok. Berhasil dan tidaknya upaya tersebut ya akan sangat tergantung pada kehendak dan perkenan dari Yang Maha Kuasa kok. Kita mah sebagai manusia hanya bisa berikhtiar semaksimal mungkin sesuai dengan kemampuan kita sih kok. Betul kok, makanya engkau juga harus siap menerima kenyataan. Apabila ternyata upaya Isan Rapi yang mau bantu engkau teh tidak sesuai dengan harapan engkau. Yang jelas, ya kami di sini sebagai orang tuanya tentu saja akan ikut membantu mendoakan agar segala sesuatunya bisa berjalan lancar dengan sebagaimana mestinya sih kok. Hayo. Woi mengerti, woi mengerti. Sisi ha, terima kasih ya. Ayah Agus sama Mama Ani sudah kasih izin buat kita orang ajak Cep Isan Rapi ke Pangandaran ha. Jelus Mang Oces ceritanya jadi ikut ha? Ya iya harus ikut atuh kok. Sebab Cep Isan ini bagi Mang Mas sudah dianggap dudungan begitu kok. Di samping itu, Mang juga akan terus menimba pengalaman sih kok. Sebab sekalipun Cep Isan ini seorang pemuda ya kok ya, tapi di dalam masalah perilmuan mah tidak dibatas sama usia sih kok. Begini-begini juga kan saya sedang terus mendalami dunia supranatural kok. Bukan mustahil kalau kemudian hari mah Mang juga akan menjadi seorang paranormal. Seorang paranormal yang terkenal gitu. Bukan hanya di nasional tapi di internasional gitu kok. Nasib orang kan siapa tahu ya kok. Hayo. Waktu sekali itu omong Mang Oces ya. Ya namanya walajal ilmu mah ya tidak mengenal usia. Gue perhatiin si Mang Oces ini kalau muda mah sudah punya. Orangnya pinter omong ha. Hanya kalau si Mang Oces jadi paranormal, kan banyak orang minta tolong sama Mang Oces. Hal tapi yang terlalu komersi. Ya, ya Mang Oces ya. Banyak orang yang ngaku-ngaku paranormal, ha, ujung-ujungnya terus-terusan lui, terus-terusan lui, lui weh di kuru-kuru teh lui melulu ha. Sementara pekerjaannya cuma omong doang. Oh ini bisa ujungnya tui-tui-tui-tui, haiya. Itu mah penipuan bungkul lah tuh Mang Oces.
Saya mah tidak akan sampai begitu atuh kok. Dari masalah kerumasaan mah relatif sih kok. Yang penting mah menolong itu harus dengan ikhlas. Pokoknya saya mah berguru sama sebisan saja lah pokoknya mah. Yang namanya membantu buat menolong teh tidak bicara dulu uang. Sebab kalau belum apa-apa sudah bicara uang, itu mah sama dengan miheulaan anu boga kok. Ya mendahului kehendaknya yang maha kuasa gitu. Leres ente cep. Leres gitu mang. Namun ulah sasaran berguru ke abdi si mang. Ah apaan tadi tos disawarkan ku pun bapak oge mohon ayah Agus. Abdi mah mung sakadar jalan atau nabi perantara mang. Da abdi ge salasama sanes kahoyong si kikian teh. Namun tos dikersakeunana we kedah kieu. Betoyo ngabantos ka jalmi anu nyuhunkeun tulung ka abdi kitu. Semuhun laras kitu cep. Laras. Da mang oge duka kumaha deui. Upami henteu sareng cep isan mah jajan tangtos mangge cocok ari ngiring sareng anu sanes mah kitu cep. Janten ieu mah ya tos kedah nawe panginten urang teh berjalan hidup sama Mang Oces begitu deh. Cep. Sanggeusna ngarasa cukup ngobrolna, harita engko kimhok terus pamitan. Dijajabkeun ku paneuteupna ayah Agus jeung Mamah Ani. Harita isan rapi jeung Mang Oces terus arasup ka jero mobilna, nyeta mobil engko kimhok. Teu milu mobil. Terus maju ninggalkeun pakarangan imah. Urang tinggalkeun heula isan rapi jeung Mang Oces katut engko kimhok anu rek ka Pangandaran. Caturkeun harita di tempat sejen. Uman jeung Edah harita keur kadatangan ku Pak Wanda jeung Ma Ipi. Opatan dari ukina korsi nu aya ditepas. Ma Ipi anu harita keur cumarita. Mak mah waleh banget teu ngarti ieu teh Jang Uman. Nyai. Nya teu ngarti ku sikep jeung tindakan Janis. Nya tadi peuting dina acara resepsi pernikahan. Padahal anu keur pangantenan teh anu jadi incu sorangan. Tapi mah jeung si bapa mah beus siga anu dianggap jelema asing ku Janis mah. Da eta we dina acara sungkeman terus pamotretan keluarga sugan aya basa anu kana jadi nini jeung aki teh. Ieu mah hari-hari we siga na teh. Bener henteu bapana? Ya bener mah. Bapa ge meh-mehan init ngeujat. Nya asa henteu dihargaan pisan atuh dina acara tadi peuting mah. Kangaranan anu rendengan teh anu jadi incu. Tapi bapa jeung si mame henteu direret acan ku si Janis mah. Teu ngarti bapa mah. Geuleuh kunaon, ngewa kunaon kalau jadi aki jeung ninina eta si Janis teh. Kumaha nepikeun ka kitu eta tadi peuting teh Nyai? Edah jeung Uman silih reret. Bisa kaharti mun Pawanda jeung Ma Ipih rek semungamak oge. Da puguh memang ka Bandungan kumaranehna oge kumasikep narin Janis anu bangun hari-hari henteu mireu saya kalau jadi aki jeung ninina. Edah ngabagikeun paneuteupna ka kolotna teu lila terus nyarita. Abdi ngartos sareng teu ngabibisani. Upami bapa sareng emak kuciwa. Hanya lu sareng nyeri hate. Mun aku abdi sareng pun lanceuk ka Bandungan, kumaha sikapna Janis wangi tadi? Nanging abdi henteu tiasa ku kumaha margi tadi wangi maapan abdi duaan ge. Mung saukur tambahan teuting we mendampingi ka panganten. Da sagala rupina ge memang diatur ku Janis. Abdi mengguh ari hate mah ngageremet sareng jedem ka amek, Pak, Ma. Bapa boga incu tengan ukur hiji-hiji nanyai. Taro kata bapa jeng si mate lain jelema beunghar. Pundang disebutkan jelema eueuh ka boga. Tapi ari hareupeun umum mah ulah ngatarakeun teuing we atuh nyai.
kalau ka duit teh dihamur-hamur dipake nyawer ka undangan anu mari lu joget. Sedengkeun anu jadi aki jeung Nini mah butuhkeun duit 100 200 ribu teh. Hari-hari we bapa bener-bener teu ngarti nyai. Kunaon si Jalis kelakuan laki itu patutnya? Ma ipi harita milu nyambungan deui carita anu jadi salakina. Cek emak majang uman jeung edah teh kudu bisa ngawarah anu jadi anak. Ulah sapeda ayeuna jadi minatuna jalma anu jegud. Berat beunghar. Da henteu bisa di kumbah kangaran aki jeung Nini mah. Awal kasebutna urat Nini, urat aki tetep we bakal natrat nepikeun ka iraha oge. Moal aya indung jeung bapa mun eueuh Nini jeung aki. Moal aya Nini jeung aki mun eueuh anu jadi buyut. Da moal aya jalma anu kaluar tina belahan batu atuh nyai. Dielingan di papatahan teh si Janis teh tah ulah diantapkeun ka was kitu. Uman ge atuh salah kun jadi salaki. Salaki si nyai heuh jadi bapana si Janis kudu bisa we, kudu bisa tegas uman. Ulah eleh ku anu jadi anak. Uman narik napas panjang. Puguh uman jeung Eda saila ieu memang can ku si nyaritakeun ngeunaan kaya anu sabenerna ngeunaan Rinjanis. Kituna teh lantaran uman jeung Eda teu mikeun hatena mun nepikeun ka pawana jeung Maipih anu jadi milu bingung. Malah jadi terus boga bang baru hati tu mali jeng kaya Rinjanis anu beda jeng gadis anu sejen. Uman ngabagikeun panetepna kami tuhana terus nyari tadi barung kupamulu anu semu alum. Langkung tipayun hapunten ka mas rang ka bapa. Wayana kajantenan tadi wangi pak. Tangtos bapa sareng emak bendu sareng kasinggung ku sikap sareng tindakan Janis. Memang leres abdi rumahos teu acan tiasa ngawarah pun anak anu sakumaha mistina pa. Lamun abdi sareng edah ge tangtos bakal teras kageuing sareng mapatahan Janis. Subados tiasa robi sikap sareng tindakanana. Pamugi kajantenan tadi wangi teh ulah dugikeun ka jantan Bang Baluh kanggo emak sareng bapa. Gitu udahnya. Lalas gitu pak, mak. Abli ge engke mah bakal terus ngabimbing Janis. Da abli ge isin atuh. Kukula wargana bintang. Upami sekep sang tindakan Janis anu tetap gitu baik mak. Kuayana gitu mah sareng bapak. Ulah kira-kira ngahapunten karena sikap sang tindakan Janis. Bahwa ku aja anak jantanan tadi wangi gitu dari dina dinten-dinten anu tos kalangkung. Bapa jeung si emak ge ngarti nyai. Ngarti emak jeung bapa ge. Janis teh memang beda jeung anu sejen. Tapi dari kangaranan geus boga salaki mah Janis teh geus dewasa. Jadi geus sakuduna mun ngarobah sikap jeung tindakanana. Bapa jeung emak ge lain hayang diugung-ugung ku anu jadi incu lain nyai. Nya kudu wajar we kumaha ilaharna anu jadi incu ka aki jeung nininya. Apa anu sejen mah mun panggih mun rek pamitan suntangan atuh ka kolot teh nalakeun hormat. Pokona mah sanajan sakumaha nyahna oge kanu jadi anak ulah nepikeun ka nyahna salah. Henteu bisa ngageuing jeung mama tanu jadi anak. Uman dina sajeroning ngobrol teh dina hate mah galecok ngomong sorangan. Pawana jeung Maipih. Emang teu nyerahuan nepikeun ka ayeuna oge. Mun anu ngaran Rinjanis teh lain darah daging aing. Getih anu ngalir dina dirina. Sasat getih iblis. Anu matak sikap jeung tindakanana mah hiwal teu sora jeung batur. Jadi aing sorangan rek bisa ngawarah kumaha ka si Janis. Da puguh maehna memang boga kakuatan anu aneh dina dirina. Kabuktian satiap upaya dilakukeun
Mahina mah teu boleh nyaweun. Malah anu jadi pikiran aing mah duka ting kumaha nasibna Bintang jeung kulawargana. Sageusna si Janis aya di imah Kolota Bintang. Uman jadi terus ngabayangkeun kaayaan Bintang jeung anu jadi kolotna. Puguhkeur Uman jeung Edah mah geus nyarahweun. Sakabeh raja kaya Kolota Bintang teh geus dikawasa ku Rinjanis. Sedengkeun anu keur dibayangkeunana harita waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geuningan waktosna parantos teu nyaka pandeui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Ah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios. Geber.